Sugri para wargi, kiwari mandi di baris maluruh bagian anu ke-27 dina jajar carita jawara di kuburan karangan Kiliksa. Sagumahan ukantuk di Bandungan dina hancan ukaitunah bagian anu ke-26 na. Padaran mang dedi kebegatuan ci dina mangsa alam berang masih ngulibek di kuburan hebel telunya khususnya kaki saron. Anu harita ker narekahan jang banara sedengken. Nyatana Nyi Maria harita teh geus ninggalkeun eta patempatan sareng sena ramana anu katelah si Burak Siluman maehan maneh teh atuhnya. Ah kumaha atuh para pemirsa, lajengana ieu carita langkung paus namah mangga urang sami-sami Bandungan ku sareana. Mangsa alam khususna mata poy harita geus condong ngulon atawa dengdek ngulon breh di kuburan heubeul aya jalma anu uyak-uyak sasoranganan horeng si mana horeng kisaron keur narekahan kaayaan jang banara anu bantut dina mangsana dibere elmu ku kisaron. Kekena bogokeun aing macak naon hudangkeun heula we jang banara teh. Jajang cuma ripuh-ripuh teuing meureun. Cek Kisaron harita. Bariga pikiran lingin jang banara dicekal terus dirasakeun jalan gitihna. Sanggeus kitu gapri kana dada. Jang banara tetela karasa kitetegan nirongkah. Atuh po Kisaron ngomong deui sorangan. Yakin pisan. Ya begake kekuatan nahan getih anu ngagolak alatan campur jeng kena gebatin aing anu can campurnya. Jeng teingan Burak Siluman. Maneh teh geus nilakakeun ka jang banara anu teu tuah lan teu dosa. Tapi cik, urang sadarkeun heula sugan jeung sugan ke budak teuing. Cek Kisaron berjeng terus nyasar dada jang banara. Taun manggih urat anu teu bener terus dipencet talaunan. Sanggeus kitu terus ngarampaan tunggung jang banara melatung tumak unggal tempat disasar. Bisa kira penting mah disasar berjeng diomehan anu salahna. Dilakulilah kulisik jang banara usik. Nyah benta aret kaki saron anu keur melong. Atu treup dua panon bantroknya banara sili. Tapi das kerasa panas ku hate Kisaron mah. Maneh nak ngerasa ngenes nempok kayaan jang banara nuka cida pisan ripuh nate. Si tangkorak hidung alias Kisaron anu kawentar jahat jeng baranga sante. Harita mah hate na asa di sisit ku hini selir ibarat hiji indung nu tinggal maut ku anaknya. Sanggeus sada laler perasaan hate na pok Kisaron ngomong kitu ge lalaunan. Yang banara, ya kesalahan ke emang nunyion. Sok sana jante dihaja, tapi tadi dikantegan ku jelema burung. Tapi hati emang tetep perih, namun hidup. Geus cager emang daek jadi bujang jang banara setutup umur pikeun nebus kasihan emang poe iyo. Cek Kisaron barijeng deuteup seukeut kana beungeut jang banara. Hate leutik nama Kisaron ngarakacak. Tapi ucapanana mah bangun anu hayang ngahibur kana kabanara. Sangkan teu ngarasa leutik hate, tapi malah sabalikna. Banara jadi penasaran pok nanya ka Kisaron meh-mehan teu kadenge. Paman, nabet nyarios kitu nah abdi teh teu aya harepan kana cageur deui, paman. Ceuk banara bari jeung melong ka Kisaron.
atu puguh Kisaron teh meningarahuh bangun capek. Sanggis sadalila po Kisaron ngajawab kitu ge ngageter. Jang bayara, si sabar anakin. Ujang ulah rek letik hati. Sabab mang-mang kicingan jang tu baka usaha sakuat tenaga pikeun mubaran ujang. Ayeuna jalan getih nu aya dina awak ujang kumang rek ditutup sabare. Sangkan getih ujang bisa lancar deui ulah sinapa buis tiga kuda kabur. Lamun dina waktu sabulan mang bisa menang ubarna jang tu ujang ge bakal jag-jag di sakuma biasana. Ngan ayeuna mah wayahna hidup kudu sing sabar hola. Mangga paman. Abdi mangiringan baik kana kapalai paman. Jawab Bandara bari ngarenghap narik napas panjang. Nya sanggeus kitu mah Kisaron jeung Jang Bandara teh ngomong di deker we atuh Kisaron ngubaran Jang Bandara. Sakabeh kabisana ditamplokeun kabeh pikeun ngajait di Jang Bandara. Sangkan teripuh teuing. Sanggeus ngaliwatan waktu sababaraha jongjongan. Awak Jang Bandara karasa rada hampang himping. Malahan mages bisa nangtung deui kan hanya kaayaan teu beda we jeung nu tas gering ulasan taun. Awak Jang Bandara jadi leuleus taya pisan tanaga. Kalincahanana dina ulin silat musnah. Parandene kitu Jang Bandara teu nyalahkeun ka saha-saha. Bandara sadar yen anu bieu kajadian teh mangrupa hiji rantai kahirupan anu bakal kapanggih di mana bae ayana. Senang jeng susah, sedih jeng gembira, cager jeng gering, dua sifat anu papasangan salilana mualengit. Malah Kisaron oge harita teh meninggal huleng, lantaran ngarasa kaget ku sifat Jang Bandara anu sadrah turtumarima kana kadar. Tenyebut kaduhung jeng tenyalahkin kabatur, padahal anu salah gesyakin maneh lapisan. Tapi Jang Bandara teh gitu. Manehna percaya kana nasib, malahan mah-mahna geus ngarasa dituntun ku nasib kana jurang kacilakaan. Ampir-ampir patepung jeung malakal maot. Atuh ayeuna nya kitu geneh, Bandara lunta ti lemurna nudeuk neangan di kalingking jeung si kembar tilu. Pikeun mulangkeun ka nyeri bah imung jeung nyirat manah anu palastra. Sarta dirinya teu dinyana ti tadina. Jang Bandara bet kaparengkeun patepung jeung hiji manusa aneh. Pok Bandara ngagerendeng lalaunan. Nah nasib nu ayeuna oge bakal mawa diri kana liang kubur kitu. Cantangku. Kacilakaan anu timbeba lain hartina nangtang aja. Tapi marupa hiji ujian hirup anu kudu karandapan ku unggal manusa. Cek Bandara bari luk tungkul. Ari Kisaron pok nanya ati-ati pisan. Kumaha kadasana jang, bisa lumpang atawa moai, kisok. Awak abdi kadasana leles turlungse paman, tapi ari pikeun lumpang nah jigana kuat. Ngan tanaga asa leungit jeung sirah asa lalanjung, satrasna bade kumaha paman. Jeung Bandara bari jeung ngalik neuteup ka Kisaron. Samemeh ngajawab Kisaron narik napas panjang heula. Sabab pikirna mah ngarasa ngenes ngadenge jawaban Bandara nu matak ngahariwangkeun lantaran kaayaanana teu beda jeung budak leutik anu teu aya daya. Sanggeus sadalila pok Kisaron harita. Yang Bandara, kaayaan ujang nu kitu teh mang anu salah. Lantaran nya mang pisan nu ngabalukarkeun diri ujang jadi kieu teh. Jiganya bae lamun dina waktu sabulan ujang teh kaubadan cangtu bakal aya hiji perkara anu teu dipiharep. Parandene kitu mang moal cicingon. Cangtu bakal usaha sadeka polah pikeun nyangan tu barenanya. Lamun ujang geus cager mang rek mere hadiah ka hidep. Saca mang rek ngaburak barik sigenep jago. Moal, moal aya nu dihirupan saurang geus. Jeung Kisaron bari jeungeupeulkeun peureupna. Huntuna mah kakarot nahan amarah panon anu tadi herang teh robah. Jadi surem semubeureum. Barang ngadenge kakacapan itu Jang Bandara meninggal hulang.
nu ahina jang banara boga hiji anggapan yen ieu kolot alias Ki Saron teh lain jalma jahat tapi jalma anu sial. Naon sababna sial? Lantaran geus keuna ku katelengesan si genep jago. Lantaran lamun si genep jago henteu jahat, naon hartina atuh ngubur Ki Saron nepikeun ka puluhan taun di lana? Naon sababna betip tripaehan we sakalian? Barangges mikir kalabah dinya pok banara ngomong deui ka Ki Saron. Paman, ulah seueur emutan. Perkara nasib nu tumiba ka deui abdi eta mah geus jadi nasib abdi sorangan. Mana kitu ge geus tepi kana titis tulisna yen awak abdi kudu nandangan nu sarupa kieu. Tah kulantaran kitu paman, paman mah teu kedah ngaraos salah. Margi abdi mah rela narima kana ieu cocoba. Nya baga tu menyanyi yakin tetela ujang mah hiji dadakan nu bersih eta sifat mah rupa moda nu utama pikeun ngahonta ka selametan jeung kamenangan syukur anakin mangalesa bunga ngadenge omongan ijak ujang bio tapi kasalahan nu ayahna jadi emang tetep kudu dibersihan ku mang sorangan. Syarca mang sumpah mang sanggup jadi pengawal hidup seumur hidup. Atuh nuhun paman. Satrasna kedah kumaha abdi? Yang bandara. Awak kujang ge kacil lemahna malah mah kilu poe sakali hidup ge bakal ngucahkeun getih. Lantaran loba jalan getih anu teu bener jalannya. Akibat kena tenaga batin mang numubus kena sela-sela urat kalawan teu sampurna. Siapa waktu tadi kaganggu ku pegawaian si burak siluman. Nu akhirnya awak ujang jadi korban. Tah, kulantaran gitu moga-moga. Ujang si kuat nandangannya. Samemeh mang menang ubarnya ayunya hidup rek dibawa ke hijau tempat nusa kira aman pikeun picicingeun ujang. Siapa seterusnya kumang rek ditinggalkan. Pikeun nyangan ubar teh. Tah sakitu rencana mangke. Ceuk Ki Saron nerangkeun hiji rencana nu geus dilakukeun harita. Jigana bae satangkurak kidung teh kudu ngalakon deui harita. Asa teraos ka bina paman. Sabab margi abdi teh kalintang ngarepotkeunana ka paman. Padahal mah ieu kalepatan teh sanes aya di paman. Si burak siluman anu boga dosa mah. Cek banara bari jeung narik napas panjang. Hatena memang rada tenggenah. Pedah geus ngarisikeun ka batur. Tapi pikiran Ki Saron mah lain kitu, pok harita. Jang banara. Lamun ujang ngomong kitu, hartina ujang geus nyiksa batin mah. Lantaran eta geus yakin kasalahan mang teh. Tah ku kitu ngomong jang. Kudu narima kana kahayang mang. Lantaran lamun teh kitu hutang budi emang mah bisa kabayar. Nyata ya wegelanana tu mang. Mangga abdi bade tumut kana kapalai paman. Bade kumaha seterasna ieu teh. Ceuk Jang Banara akhirna mah nurut kana kahayang Ki Saron. Sabab lamun teu narima kana kahadean hate Ki Saron geus sarua we salah. Pok Ki Saron ngajawab meni marahmai. Nuhun kasep. Tapi sebenarnya mati balik. Nu kudu tunduk kana parentah mah diri emang. Lantaran emang teh pengawal ujang anu bakal setia. Tak kulantaran kitu. Ti mimiti ayeuna hidup pula asa-asa lamun rek marentah ka si emang. Saya kitu ge paman. Hayu tu ayeuna mah urang neangan heula patempatan pikeun deureuh abdi. Margi awak abdi karos asanah naik ieu. Cek banara berijeng netep kasih Ki Saron alias tangkorak hidin tea. Atunya Ki Saron seri. Untuk semangat dong-dong nanyo orang mios.
Jawab na Kisaron, harita teh beri jenggap nyekal kena pigilang lingin Banara. Sanggih kitu mabraduan anak arin ditidinya tinggalkin urut kuburan Kisaron anu kudawang. Kalawan dijajakin kusraman anu recep. Jang Banara limpang nak lalaunan digendeng kus Kisaron. Tapi edas kakaroge kira-kira 20 meter di kuburan. Di kajauhan anu majorelat lirikilat. Rupana bodas meni bersih. Samamih Kisaron ngayakin tindakan di hari penana geus ngabedega hiji mojang nu pake pakaian jawara sing serba bodas. Horeng simana horeng eta teh nyerat mini alias mati bodas teh. Dina waktu eta geus hasil nyusul Banara. Malah harta oge terus bae neuteup ka Jang Banara anu keur layu. Nempok kitu malati bodas alias teras mini meni kerung. Red deui ngareret ka Kisaron, sorot panon ngaredak galak jiga dungan nungkat cucub ka tangkorak hideung. Renghap melati bodas narik napas panjang. Ageram tos jroning hate. Nah Kang Banara teh eta jajak ka tengah hiji jeung manusa aneh. Nu sababna jeung di mana tepungna ieu teh. Jiga-jiga lain manusa sambarangan ieu mangkeluk teh. Beda sorot matana jeung beda tindak tandukna. Heran, nah Kang Banara bisa nurut ka manehna. Kitu cegeureun teh nying, hatena melati bodas alias Ratmini. Sedengkeun panuna mah telesot atuh neuteup ka Jang Banara katut ka Kisaron. Ari andeut teuteupna harita teh keur timpolohok we lantaran kaget. Ari Banara kagetna ku numpo melati bodas anu terus-terusan ngukuntit ka manehna. Sedangkan si Saron mah atuh ngaras, Kisaron mah ngarasa kaget nate ku hiji mojang anu gerakanna gesit jeung gede wawanen. Lantaran malati bodas bangun tuwuh kasieun, malah jiga nu nantang ka Kisaron. Tapi Kisaron teu wani gagabah bisi salah tincak cenah. Lantaran manehna geus sumpah rek nurut kana parentah ti Jang Banara. Sok sanajan Jang Banara teh nganggap bujang ka manehna. Sajabana teh kitu Kisaron teh wawuheun ka eta awewe. Manehna boga sangkaan bisi eta mojang teh dulur Jang Banara atawa baturna. Numata, Kisaron teh gagabah dina ngayakeun tindakan. Gawena teh ngan kitu we ukur ngajajanteng bari jeung taki-taki pikeun ngajaga hal-hal anu teu piharep. Kitu ceuk pamikirna Kisaron. Ari Jang Banara red kamalati bodas terus diteuteup kelawan antep nyeh malati bodas imut. Saredet hate Banara asa disisit lantaran imut malati bodas bet sarua pisan jeung imut nanyerat manah. Buah hate Banara anu geus layu. Pok Banara ngomong jeroning hate. Teu bisa kitu nyerat manah tetep geus tilar dunya. Ieu mah lain nyerat manah. Ceuk geurentas nying hate Jang Banara bari jeung narap. Narik napas panjang. Akhirna lungkul jiga ngumbung paamprok panun jeung melati bodas. Dada Banara katara turun naik sakabeh gerak-gerik Banara dari pastina paneteup Kisaron. Malah Kisaron geus bisa neguh kana naon-naon anu ngagulak jeroun hate Banara. Begitu na Kisaron beki ati-ati we. Sanajan manehna rada dihil oge ka melati bodas teh. Tapi teu wani ngalakukeunna naon samemeh meunang parentah ti Jang Banara. Telekah pok Kisaron oge ngomong jroning hate. Jajakan nu kakara mangkat. Tepung jeung kembang nu kakara mekar geus Jang Kowe bakal ngajadikeun hiji pasualan nu hiji dipikiran nyanya ku aing. Mudah-mudahan Jang Banara timbangih kasulitan dina hal asmara dahalna cinta. Aing geus ngamaklum kana kaayaan nya barudak. Jegeureun teh ting hate Kisaron. Bari jeung ngarahuh jiga nu cape. Ari panon melong ka malati bodas anu harita keur neuteup ka Jang Banara. Teu lila srog malati bodas ngalengkas keun cukulna lalaunan. Ngadeukeutan ka Banara pok nanya lalaunan bangun ati-ati. Kang Banara, abdi terang akan nuju teu damang alatan tina hiji paneunggeul. Saha anu kurang ajar ka diri akang? Ceuk malati bodas bangun yakin pisan. Ucapanna teh polos teu bakti tadeng aling-aling. Atuh puguh Banara beuki tagiwur hatena. Lantaran kaget campur jeung heran. Jang Banara teu uleh-uleh tumanya jroning hate. Naha saha atuh ieu teh?
Dina sora dedegan jeung rupa mirip-mirip nyerat manah almarhumah. Tapi edas pananya jang banara eueuh nu ngajawab. Da puguh teu diucapkeun téa. Malah harita oge teu sempet ngajawab kalahpok melati bodas ngomong deui bari neuteup ka jang banara. Kang tuana ngabinasa awak akang téh jalma nu aya gigireun kang banaranya. Margi abdi yakin pisan. Kang tu moal nyalahan. Ceuk malati bodas bari ngareret ka Ki Saron. Biwirna anu ipis imut meni mata keureut matak narikana hate. Itip pikeun Ki Saron mah kalah ka sabalikna. Imutna malati bodas asa ngadudut kana jajantung. Pok Ki Saron ngomong kalawan jujur jeung polos. Panyange. Manu nanasa ka si Ujang. Ceuk Ki Saron bari neuteup ka malati bodas. Pok malati bodas harita ngomong deui bari jeung semugalak. Emang mah nyalahan. Lantar lamun ceuk nilih kana paroman anjeun anu pikasieuneun. Tangtu anjeun teh lain jelema anu boga perasaan. Buktina Kang Banara geus dibinasa ku anjeun. Ceuk malati bodas ngomongna beuki wani. Atuh Puguh Banara ge ngadenge eta ucapan teh. Meni ngaranjung, hatena ngerasa panas getih ngagolak deui. Atuh renghap. Renghap Banara narik napas panjang. Maksudna mah arek ngomong ka malati bodas, tapi hak hak. Dada Banara kerasa sesak. Korong kejeluk Banara utah getih. Beungeut ngadadak sepalir mayit. Nampak kitu malati bodas meni ngajenghok. Panon molotot ka Banara bakat ku kaget. Ari Ki Saron pok ngomong bangun handeueuh. Neng, eta omongan jeung ngandung racun. Buktina dudungan kuring jadi kanceuh deui. Perkataan boga salah. Memang ku kuring oge moal dianggeus. Jang coba kadi karima kalawan jujur. Tapi jang Banara mah menang ditambahan deui panyakitna atuh. Jadi Saron bari jeung nangkeup awak jang Banara nu rek rubuh. Nempuk kajadian kitu melati bodas meninggal huleng. Manehna jadi bingung anu taya papadana. Gawena rutret weret ka Banara ret ka Ki Saron. Pipikiranana jadi pabaliu teu puguh urus. Delila atuh Banara geus bisa dingawasa kana dirina. Ret ka malati bodas pok ngomong kitu gelaun jiga nu tasudang gering. Kuring teu satuju kana ucapan anjeun anu sombong jeung jumago. Kajadian nu tumiba kana diri kuring, kabeh oge urusan kuring sorangan. Anjeun mah teu aya hak pikeun ilu biung. Ceuk Banara bari jeung deuteup seukeut pisan. Kepok melati bodas karenjang satak rekam. Lantaran teu nyana Banara bakal ngomong kitu. Samemeh ngajawab melati bodas gogodog hila bangun kaget telila pok harita. Heran kuring teh. Rek nulungan ka anjeun anu manggih kacelakaan tadi nama. Tapi kuring rek niat hade teh bet kala dihalangan geringan. Asa teu kaharti naon sababna? Urang nanyakeun sababna. Ya palkaya geus aya dia tanggung jawab kuring. Aina mata kudu melu campur lah. Ceuk Ki Saron bangun ngayakinkeun pisan. Atuh malati bodas beuki kagetin bae. Sakedapan mah colohok bakat ku bingung keur kitu pok Banara harita. Bener. Anjeun mah teu kudu melu campur kana ieu urusan. Ieu urusan kuring jeung paman kuring. Anjeun eueuh hak pikeun melu campur kana ieu urusan. Ceuk Banara bari jeung deureu cidu. Seak awak melati bodas karasa panas. Sanggeus tarik napas panjang pok ngejawab tetak pisan. Kang Banara, lamun jalma sejen anu ngomong kitu ku kuring, tangtu mau diantep. Kadang kala bakal ditampilin saja sina ngajoprak. Tapi pikeun anjeun mah moal. Ngan asa teunteunganan pisan. Nu niat hade bet ditarima. Pilayan Kang Banara. Ceuk melati bodas berijeng terus malikeun awak tol sukuna nototan. Plesat. Les. Malati bodas mendingan sakilat geus teu katempo. Atuh Banara jeung Ki Saron bari colohok. Teu sangka aya wanoja nu sipatna keras jeung tegas. Sanggeus dalila ret Ki Saron ngareret ka Banara. Pok nanya kitu gelalaunan bangun paur. Yang Banara. Saha manehna teh? Naha dulur Ujang atawa babaturan? Cik Mang bari kacerangan. Ceuk Ki Saron jiga nu panasaran pisan.
Hatena ngadadak panas asa kahina ku budak ngora. Punten paman. Tapi oge teteran kata wanoja teh. Ngan adu jelas manehna teh kawaleh nutur-nutur wae ka abdi teh. Jeung Banara barjing rada kerang-kerung. Lantaran manehna oge ngarasa bingung mikiran melati bodas teh. Ari Kisaron sakadapan ngahuleng deh. Sanes dalila tok harita. Heran. Nah maksudnya eka awewe nutur-nutur ka hijab. Sedangkan ujang ke wabuh ka manehna. Jeung deui manehna jiga nu geus apa-apisan ka ujang. Padahal dene kitu kenaelah jag. Kang dipikiran. Engke ge bakal ka kanyahoan katerangannya nyanyu paiki wae nama. Urang ini deui weh. Kumaha kuat lempang atau antuk. Suku abdi kerasa dales pisan bang. Awak asa pasiksa. Gara-gara utah getih bie. Kedah kumaha tu paman. Itu orang tetap puduh ini ti dia. Kan perkara ujak mah gampang yuk orang pangku kumangnya. Ceki Sarun ngomong nak itu tempari jengarawu awak yang Banara. Sok sing pagah muntangnya. Bangga paman. Pelesat siung Kisaron huncat tarik pisan. Netawe dang daunan anu kadupak meni murugut meuragan. Sakilat oge aki Saron anu mamangku yang Banara geus jauh di tempat eta. Sang geus menang sawatara waktu reg Kisaron eureun heula. Jeneg nangtung bari mamangku Banara. Celina meni tisirikna rancung-rancung tebeda siga cigli kelenci. Lantaran ainu kadenge sora-sora aneh anu datang na tinur dal anggang. Delila pok Kisaron nanya ka Jang Banara. Alah Jang Banara, abdi paman. Ari ujang ngadenge sora nu gelut tawah henteu. Cik bantuan nageuskeun bisi didengan mang kurang yakin yo. Cik Kisaron bari ngareret kana beungeut Banara. Pok Banara harita. Abdi nguping sora bedog anu diadu. Sareng anu ting jarerit paman. Jawabna Banara. Ngomong sakitu ge bangun capek jika nulungse. Bari jeung celina dipasang deui. Sarta mehna oge neges-neges kana sora-sora anu ribut. Ari Kisaron pok harita. Bener pisan ujang. Eta teh sora nuker gelut, nuker tarung. Malahan manurut ngarasaan pun mang mayo. Anu gelut teh lain duaan jika nama ayah kana opat jala mana. Kumaha lamun ayah nukil ujang. Ceki Sarun beri melong ke Banara. Anu harita ke di papayang ku manehna. Pok Banara harita. Langkung saya orang tinggali hilawe sekadap mapaman bilih ayah jami anu perlu ditulungan. Kumaha paman kersa kadituna. Langkung mang daek. Kumaha ujang lemang mah. Yo, urang kadinya ayahnya. Jawab nak Kisaron. Bari jeung narik napas panjang. Hiat. Pulsat gebros tembus dang daunan kakayun anu ngaguyun. Kalakai-kalakai nu kadupak meni murubut. Kisaron harita meningan sancurelat mulu ke tempat anu tarung. Malatekung sila oge geus tepi deui. Sarta Banara atuh geus ditangtungkeun dina taneuh. Ari Kisaron melong kanu kerago tarung. Sang geus dalila pok Kisaron ngomong ka Jang Banara. Ujang, tetele nu kergelote mojang nu tadi nu bieu teh anjing. Ngalawan kilu awewe ku sepantaran jeng maraneh ngampir sarua gebungetnya. Aliku yang kecempo aja wengco. Ceki Sarun berjengar let ke Banara. Nuharita jeng Banara kernangtung kelawan bangun anu lungse pisan. Lantaran tanaga kalah beki lengit bae. Malah nangtuna ogen te ajeg ampir-ampiran te kuat. Tapi ari sumenget namah te ngurangan. Abdi ningali anu keur tarung teh paman. Malihan mah abdi apa kanu tiluan. Margi abdi parantos mendak wartos ti guru abdi. Saha manehna teh ujang? Cik bejaan emang. Upami telepon mah eta teh si kembar tilu. Dang ngidu kaleresenteuna mah man. Margi kedah diyakinkeun heula. Ceuk Banara bari jeung neuteuh kanu keur tararung.
hatena ngadadak ting sariak pernah tiris. Nafsu nama hayang narajang anu ciluan teh. Tapi edas teu aya daya pisan atuh ngan bati ka karot we bari jeung panon molohok kasih kembar tilu. Ya mah teh geus jalanna mah. Ya we hade urang intip halayo. Urang dekat ka nuker geuleuh teh. Ngarasa kabeh omongannya nya bisa ka dene kurang. Unjuk sumangga paman. Tapi ulah caket teuing mah. Margi bilih ngaganggu ka nuker garalut. Cik Banara berjungungkukin tanaga ngarah tirulisting. Ari kisaronnya sirilitik hati nama ngerti kena maksud omongan Banara. Pok itu kisaron harita. Kena salampang ujag. Mang tanggung jawab kena kasalamatan hidup. Dan kena kasalamatan nyimo yang nubio. Yuk. Aina mah lempang layam tutututuh. Urang kahanya butang kampus payo. Mengapa man? Cik Banara beri ngalenggah gen suku. Terus ku kisaron dituntun alaunan. Bekililah beki deket ke tempat anu kertararung. Malah tuntun mas rogah di tempat anu dituduhkan ku kisaron. Gek atu kisaron diuk dina akar kai. Nganjang Banara anu nangtung bae teh. Panunam borohok anu kertararung jika nu hayang sidik pisan. Barang jeng datang na Banara kelebah dinya. Pok selasa orang tilu-tiluan ngomong, kabeneran harita tina alias si Cika minangka pamimpin si kembar tilu. Alus yang hati bolas, tekelahan jutun datang ke dia. Mawa baturnya, nangis tewani ngelawan kain kusorangan. Sok, bila keluarkan siya, orang talu mbak barangan di aing siya. Cek tina alias si Cika berjung molohok kanyemojan, nutelian iwati melati bodas rat minitea. Nu tadi lompat ninggalkeun Jang Banara jeung Kisaron. Ngan di perjalanan harita bantrok jeung si Kembar Tilu nu akhirna teu kajadian tarung. Barang ngadenge omongan tina kitu melati bodas asa disemit celina. Hatena ngentab panas tarungna ngarandegeula sakeudeung. Panon melotot ka tina pok harita melati bodas. He bangsat awena, mun kalu babacot. Pikeun si melati bodas candu mamawa batur. Saena oge si melati bodas mah sok sorangan. Sok geura maju deui. Aing mah mun rusak sana jeung anjeun tiluan. Jawabna Melati Bodas alias Nyirat Mini bari panon melotot kasih gebar tilu. Dua peureup geus buleud-buleud we. Panon meureuleng bangun galak. Sedangkeun si Kembar Tilu kalah kasih lereret jeung batuna bari jeung unguk-ungukan. Nyesiri semungoa jeung ngahina. Kitu deui Jang Banara. Harita teh ngadenge pisan kalawan jelas kana omongan Melati Bodas. Luk Banara tungkul, bok ngagereng ngalaunan. Lain Melati Bodas. Pikeun aing Melati Bodas mangan aya hiji nu ayeuna geus layu. Nu tangtuna oge moal aya Melati Bodas anu sejen. Cek Banara berjeung terus ngusap beungeutna. Sedangkeun Kisaron mah teu lebah pamolah gaweuna teh molohok we kana opatan bari jeung ngabandungan kaayaanana. Tililah antarana reret atu si Cikal alias tina ngareret ka Melati Bodas nyeh seuri bangun anu ngua pok harita. Melati Bodas mun kalu balesan sia waktu anu geus kaliwat sia datang di barengan ku hiji lalaki apa teh hiji bukti yen anjeun teh teu bener na sababna bisa ngomong kitu apa aya oge geus bukti deui kadatangan anjeun teh di barengan ku dua lalaki. Teu nyana anjeun teh leutik buri tapi aing muji ka anjeun sabab tetel anjeun teh bisa hirup deui. Padahal mah siap bareto ge geus karegat nyawa. Nah, no sababna siap mati hirup deui. Heh. Jawab. Cek tina bari panon mureuleng ka Melati Bodas. Disangkana mah eta teh nyirat manah we. Jigana bae si Kembar Tilu teh ngahaja neangan deui Melati Bodas. Lantaran diparentah ku Nuni Karingking, nu kungsi kabur alatan sieun ku Melati Bodas anu ayeuna. Da disangkana diri wa nyirat manah teh ya ku Nuni Karingking teh. Sedangkan anu ngadenge omongan tina bie Melati Bodas bae dalah Banara jeung Kisaron ogeng ngadengeun pisan atuh dua nana tina renjang komo Jang Banara mah ampir ngagurubug bakaku kaget samemeh Melati Bodas alias Ratmini nempas di omongan tina koloyong Banara leumpang ngalaunan ngadeukeutan kana keur selip pelototan atuh puguh Kisaron menirwasin. Sok sieun Jang Banara menang cilaka da puguh sasat anu keur gering atuh gancang ku Kisaron dituturkeun tapi teu ngomong
Telilah jang Banara atuh melempang sosoloyongan teh. Tapi kahalipun si kembar tilu. Reg lempang na urin hela. Red Banara kamalati bodas terus ngararet dei katina jeng adi-adina. Ari malati bodas harita meni calohok. Lantaran malehna macan nyahun yen kadinya geus datang Banara jeung Kisaron. Malah ngagerentas jroning hatena si malati bodas teh. Bepaingan, si kasebelah ngomong kitu, lantaran yakin pisan Kang Banara geus aya di. Tapi, nah kadatanganna beuteuk ka nyahuan ku aing. Tetela, rasaan aing mintul keneh. Aleh kene ku perasaan si kembar tilu. Tapi mangsa bodoh ah. Aing mah moal loba pikiran anu penting si kembar tilu kudu kojor ku aing. Ngan ari Kang Banara rek naon atuh kelaka? Kok kaloyongan ngahalangan bari jeung sasampoyongan kitu? Kitu ceuk gerentes hate melati bodas. Bari panon mah melong ka Jang Banara. Telilau. Pok Banara ngomong ka si kembar tilu. He manusa sombong. Tani anjeun nyebut-nyebut ngaran melati bodas nu ku anjeun ditandasa. Di mana ayeuna melati bodas teh? Ceuk Banara bari melong ka tina. Cakakak tina seuri bangun nikmat pisan. Sanggeus seubeuh seuri pok harita. Rek naon ajeun nanyakeun bi Kang heh? Nah, anjeun teh babenehna atawa naonna? Naon sababna kakarana nanyakeun ayeuna? Ceuk tina bari jeung seuri semua. Atuh Banara menikah heuleun. Ngan hanya kata bisa bagerak. Ngan ukur bisa rengah peranjung gue hungkul jeung narik napas panjang. Panon Banara katara meliburahai berim. Bentong gagabah ngabaco teh. Memang aing nubakal bumela ka melati bodas aduku anjeun geus ditandasa. Sok aku heula sing jujur. Saha adu ngabinasa melati bodas? Ceuk Banara bari jeung teu oleh molotot. Lantaran nafsu na magis memitik ngagugudung. Sedengkeun kakuatanana teu boga. Atuh lumayan getihna nu kakara tenang teh jadi ngagolak deui. Da kapanasan ku amarah teh. Dada Jang Banara karasa sesek. Kisaron kacida ngarasa melangna. Parandene kitu teu bisa ngahalangan kana paniatan Banara. Manehna ngantaki-taki we bisi Banara manggih celaka. Para pamirsa, yuk carita urang tunahila. Naon anu bakal kajadian insyaallah enjing dina mangsa tur acara nusarua urang Bandungan bagian anu ka-28. Atuh nuhun lo kumarupi perhatosanana jeung gantung kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.